Urang ngawitan. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang alhamdulillah karena kudratnya, karena iradatnya, karena rahmatnya kita semua masih diberikan kesempatan untuk thalabul ilmi, kesempatan untuk melaksanakan kewajiban, dan kesempatan untuk selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah kita juga masih diberikan kesehatan, sehat lahiriah, sehat batiniah, sehat jasmani, sehat rohani, sehat akal, sehat mental, sehat anggota badan kita. Dan mudah-mudahan ini adalah wujud keberkahan Allah Subhanahu wa taala kepada kita, karena mungkin selama ini kita selalu bersyukur atas nikmatnya. Hadirin, hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak yang sama-sama mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ke tablik atau dakwah, mungkin saya perkenalan dulu aja ya. Jadi bukan sok akrab atau sok kenal. Sebetulnya lingkungan ini lingkungan tempat main saya dulu waktu SD. Betul. Sapanjang jalan Pagarsi, dugikeun ka stopan Sliwangi, dugikeun ka ujung Cibuntu, tiap gang teh babeh teh dilebetan. Ngadonaon kukurilingan we. Da teh damel barudak mah ayeuna aya handphone, ayeuna aya nu ngajak ngaos. Kapungkur mah ameng we anjing-anjing teh kukurilingan. Tiap gang apal dugikeun ka ujung-ujung jalan Pasir Koja bebas. Kacaringin apal, mapah eta. Anya mapah. Kapungkur nuju alih jalan Pasir Koja masih kena taneuh, masih kena sawah. Jalan Pasir Koja Al Islam masih kena taneuh, masih kena sawah. Pagarsi masih kena pabalatak. Dugikeun ka ayeuna. Kapungkur Taman Senang aya keneh bioskop. Abdi masih sering ameng. Nah, eta teh perjalanan kahirupan. Teu sangki geuningan. Nya tahun 80 abdi di daerah dieu. Ayeuna 2023. Salaresna abdi janten pengurus Taskil itu 2 periode ayeuna di Kiara Condong. Naon margina? Kumargi nya punten nya ieu mah. Persis itu berkembangnya lambat. Betul. Persis itu berkembangnya lambat. Tetapi pengakuan dari masyarakat Persis itu di atas. Dalam segi dakwah, dalam segi kemampuan ustadz, dalam segi ustadz-ustadz yang memberikan dasar hukum itu dipercaya. Betul. Sok anu pangmajengna mana? Di wilayah Jawa Barat. Rata-rata kabupaten. Ari di kota mah seueur pilihaneun. Di kota mah seueur anu masihan leuwih. Janten tetap seimbang, stabil. Nah, eta perkembangan dakwah di urang. Nah, abdi kapungkur saja acan lebet anggota Persis tahun 2005. Ditolak. Nonolakna saha? Pak Haji Ruspendi. Nonolakna teh pengurus PP ayeuna teh, bendahara di PP na teh. Naon saur anjeunna? Atuh tong lebet Persis, lebet pemuda heula. Karena usianya baru 30. Saur abdi pemuda heula, capek janten pemuda mah teh aktivitas ngan ukur ngariung ngobrol hareuh teh. Karena memang pemuda di beberapa daerah masih kurang. Di abdi ayeuna terus saya pemuda, tapi malahan pemudana kolaborasi. Walaupun jumlahnya 60 orang, padahal sanes orang Kiara Condong. Dan itu merupakan amanah dari Allah Yarham Ustaz Eka Permana. Boleh kolaborasi
pemuda sekota Bandung mau aktif dimanapun silahkan untuk menjaga nilai-nilai dakwah kemudaan persatuan Islam. Nah itu. Nah, simkuring kapungkur diniyah bidaiyah tajiziyah di suatu nasanah Bu, di Ustaz Warno, Ustaz Muspiroh, diniyah bidaiyah tajiziyah. Sanawiyah di Pajagalan, mualimin Pajagalan. Nah, bet kabita ku Pajagalan so. Kapungkur. Padahal ieu atarman teh raka abdi teh. Da istrina teh putra Uwa. Nah, kapungkur Rama abdi orang Garut asli. Orang Garut asli turunan ti saha? Turunan di para ajengan anu punten ya. Ibu bapak kuninga surat Anas Al-Falaq. Naon eta pengamalanana? Aya pengamalanna teu? Kan urang mah hanya sebatas ngadoa nyugeun ka Allah, kitunya. Tapi kade aya sapalih jalmi anu ngamalkeun surat Anas Al-Falaq teh kanggo ngalihkeun hujan. Leres. Abdi ge hoyong ngalihkeun hujan teh ka Tegalaga, ngan karunya Tegalaga kahujanan. Urang teh kajoliman baturnya. Teu kenging, matak dina Al-Qur'an surat Luqman wa yunazzilul ghais. Naon harosna teh? Dan Allah lah yang menurunkan hujan, kita tidak boleh menolak. Wios kabasehan oge gentos deui acukna. Mun abi bade euih ka bumi mah Bu, paknya abi teh babasehan wios. Gentos deui we. Tapi da bade ka dieu, janten di jasa na teh jas tukang ojek. Walaupun jasna padedet teu pararuguh, tapi tampi we. Tah eta nya urang mah kedah nampi kana katangtuan Allah, kana kadar Allah, kana aturan Allah, bade kumaha wae, bade di mana wae. Upami urang hoyong dipikanya aku Allah, naon dalilna? Atiullah wa atiur rasul la'allakum turhamun. Nah, abdi keluar di Pajagalan teh 9697 Pak. 9697 teh masih pro dan kontra tentang ujian negeri. Abdi tengiringan ujian negeri. Naon margina senadan penting mah kaluaran Pajagalan bisa ngajar ngaji, syukur-syukur jadi ustad ilmu diamalkeun, da Allah mah mana harusna ujian teu. Laras Pak. Tapi di mana urang bade ningkatkeun ilmu hoyong ka perguruan tinggi katambi teu? Katambi teu? Abdi ge bingung. Kaluar Pajagalan gadu atos hoyong kuliah teu anu nampi. Saur apa teh kaleresan abdi salami sakola ngiring di bumina Allahu yarham Ustaz Sarif Sukandi. Saur apa teh tuh nyariosna ka Ustaz Ketua PP Kapungkur Ustaz Latif Mohtar ya. Anjeunna rektor Staipi nembe ngawitan dibuka. Efek teh naon syaratna Pak? Tetep kedaya ijazah negeri. Aduh saya abi hoyong kuliah ya. Akhirnya solusinya naon? Toslah sana itu tiasa kuliah mah. Saur apa teh? Ka Pamanukan Subang weh, ka Pondok Bali. Ngado naon? Dakwah lapangan. Seberapa tahun? 2 tahun. Di ditu naonan ngurus masjid, ngajar barudak, ngajar ibu-ibu, sasapedahan, ke berbagai desa dikawal ku barudak ngaos, Pak, bade wengi, bade siang, bade maghrib, bade subuh. 2 tahun dah. Pas 2 tahun teh, cita abdi dah tetep abdi mah yang kuliah. Nyarios ka apa teh tetep. Tah, kumargi uih ti Subang, kakak hoyong nikah Pak. Bu kakak hoyong nikah. Ayo sok apa teh? Tos lah nikah, sok dibiayaan gitu Dibiayaan atau mah full diabringkeun Bu. Aya tos nikah mah atuh tos beda tanggung jawab. Bade kuliah tetap tetiasa. Nikah we akhirna mah. Nikah
Dan memang aktivitas kapungkur dakwah sareng ngajar ngaos Pak Bu. Abdi di kapungkur oge nuju zaman Senawiyah teh sok ngiring habados ngajar ka masjid-masjid anu aya di kota Bandung. Kadang ka Ciberem, kadang ka Cimahi, kadang daerah-daerah nu caraket. Tah satos nikah teh ngajar teh ka bumi-bumi sakeureling kota Bandung, kadang anggota 5 kali, kadang 6 kali sehari teh. Ngajar saha? Ngajar barudak-barudak anu sakolana Taruna Bakti, Alfa Century, Alosius, BPK Menabur, BPI. Sakola-sakola nu rada urang kedah sabar mayunanana. Sabar ku elmuna, sabar ku pinterna. Tah eta kapungkur teh. Tah akhirna tiasa kuliah teh tetep tiasa. Syaratna kedah ngiring ujian persamaan. Saur abdi teh kumaha ujian persamaan teh? Nya sakolana mah eta we di aya jamna. Saur abdi teh alim ah. Hayo wae belajar deui. Tos lah saur deui kieu aya solusi teu? Aya jalur teu? Tah ternyata ibu bapaknya aya rencangan gaduh yayasan. Anjeunna masih jalur kieu. Ternyata memang seueur lulusan-lulusan pesantren anu sami siga abdi teu gaduh ijazah negeri. Kumaha carana Pak? Abdi tiasa S1 di Muhammadiyah, tiasa S2 di Uninus. Kumaha carana Bu? Carana seueur silaturahmi we. Aya rencangan abdi, saur anjeunna kieu. Ustaz, langsung aja ke Kementerian Agama, hubungi kepala PD Pontren. Jelaskan aja sama Ustadz kebutuhannya apa, nanti beliau sudah paham dan mengerti. Artinya apa? Artinya Ustadz tinggal minta tolong ingin kuliah ijazah saya ini. Ada mana sok Bu? Ngadamel surat rekomendasi atas nama Kementerian Agama ditandatangan oleh Kepala PD Pontren menerangkan bahwa ijazah ini sederajat dengan SMU. Laporkan ke Kopertais di UIN, ditampi tiasa kuliah. Seueur tah Guru Abdul sadudung, atuh cenah aya cara kitu mah wartosan. Sok we saur abdi ka abdi, ka abdi urang jajabkeun ka Kemendan. Taina teh seueur anu ngiringan paket-paket koma anu hoyong janten pejabat. Da alim ngirim paket mah teu. Ayeuna pejabat lulusan SMA, saya lulusan pesantrennya atau lulusan SMP, lulusan pesantren. Kumaha tah? Sanes hartosna naon istilahna mah bakal aya kakirangan. Tapi dina komunikasi, dina wawasan, dina cara bergaul, dina cara bijaksana nama sami. Punten ya. Lulusan SMP, lulusan SMA, lulusan S1, S2, dina bijaksana nama sami, dina wawasan nama sami, dina pergaulan nama sami, dina cara moduskeun ge mah sami. Laras teh? Ngajar barudak anu usia 4 tahun ya. Nembe apal, nembe capetang nyarios. Kira-kira kedah diarahkeun naon nyariosna? Nah bahasa ibuna atau bahasa bapana atau bahasa guruna. Orang kadang-kala kapungkur punten. Yuk beli pupuk, nah pupuk teh kerupuk. Kalau kita mengucapkan dengan bahasa yang benar, sampai kapanpun anak itu akan ingat bahwa dia diajak beli pupuk, bukan pupuk di karungan. Nah itu, dan itu adanya di lingkungan pendidikan kesarjanaan yang memberikan bahwa, yang memberitahukan bahwa anak ini cerdas, harus dididik sesuai dengan kemampuan kita, apa yang kita ucapkan pasti bisa. Dan itu menjadi kebiasaan. Buktinya apa? Punten ya. Anak usia 4 tahun sudah bisa baca tulis belum? Tapi naha kulhu apal, palak binas apal, doa tita apal. Kenapa? Karena dia sering mendengar dan diucapkan dengan benar.
Abdi ngajar Asmaul Husna saminggu budak apal. Nah sababna karena cara saya mengulang-ulang 1 jam misalkan. Ya tak karena materinya 1 jam misalkan. Ada anak 50 orang nih. 50 orang, 5 menit pertama baca bareng-bareng. 5 menit kedua perempuan dulu. 5 menit ketiga laki-laki dulu. 5 menit keempat bareng-bareng lagi. Berapa menit, Bu? 20 kan? Nah, 5 menit kelima barisan pertama dari perempuan suruh maju. 5 menit ke-6 barisan pertama dari laki-laki suruh maju. Berapa menit, Bu? 30 menit. 30 menit besok tes. Anu kira-kira anak ini yang berani, anak ini yang mau, anak ini yang kadangkala asa pangbisana hoyong pangheulana maju deh. Ayo gitu. Nah, itu bisa 10 menit bisa lebih. Insya Allah dalam waktu 50 menit anak itu akan terus mengucapkan itu dan kita tidak membatasi bagaimanapun caranya. Orang tua laporan, Pak, sena eta budak teh macawe Asmaul Husna, bade bobo Asmaul Husna. Dina angkot Asmaul Husna. Titah saha sena sok A. Karena cara ngajar itu, Bu. Siapa yang ngajar? Anak lulusan SMP? Bukan. Siapa yang ngajar? Anak lulusan SMA? Bukan, tapi lulusan mualimin. Bukan lulusan sarjana, lulusan mualimin. Kamodela menulung mualimin tambahan kuliah. Makanya banyak sekolah-sekolah Islam sekarang mahal. Sok Taruna Bakti banyak lulusan sarjana UIN. Taruna Bakti itu yayasan punya non muslim, tapi dibebaskan silahkan dikelola oleh muslim. Persis aya nganyak itu tebih di mana sok? Al Firdaus Cipatat, Al Firdaus Pangalengan. Aya di nu sanes aya. Nyungkeun we data nama ka dinas ka ieu ke bidang pendidikan PP atau PW. Nah, Ibu Bapak, ketika kita sudah merasakan bahwa hasil dari menuntut ilmu ada, hasil dari belajar ada, hasil dari bergaul ada, dan hasil dari silaturahmi ada, apakah itu menjadi harapan dan cita-cita kita atau tidak? Karena gini, kadang punten ya, kemampuan orang itu tidak sama, latar belakang pendidikan orang tidak sama, latar belakang cara orang belajar tidak sama. Termasuk Rasulullah itu ya memberikan apapun dengan tujuan mengajak. Rasulullah memberikan apapun dengan tujuan membimbing, dengan tujuan mengarahkan. Apakah Rasulullah pernah mendikte? Tidak pernah. Apakah Rasul pernah menyalahkan? Tidak pernah. Apakah Rasul langsung memvonis ini masuk neraka, ini masuk surga? Pernah nggak? Enggak, Bu. Rasul itu hanya membimbing dengan akhlak. Sejelek-jeleknya orang yang benci kepada Rasul, apakah dibalas? Tidak. Maka itulah Rasul. Nah, apa pelajarannya buat kita? Ternyata Rasulullah SAW itu dibimbing oleh Allah melalui malaikat Jibril untuk menjadikan umatnya juga sama seperti Rasul. Kurang kumaha? Bade nu mana? Bade jantan umat Rasul? Kade tong ragu, iya we jawab. Soalna malaikat mah nyatet urang ya. Urang teh dikawal ku malaikat Israel. Percantan teh. Oh nya syukur ada percantan mah. Tong ditaraskeun. Urang dikawal ku malaikat Mikail. Percantan teh. Terang Mikail kenal. Nah, sama ya kita kenal. Urang dikawal ku malaikat Raqib Atid. Leres teh? Urang sok ngeluh tara. Berarti dicatat toh. Urang sok sirik tara. Dicatat. Urang sok rudat dicatat, Bu.
Kamu mengajar kabar udah kerudat dicatat ada ku malaikat teh. Laras. Tong aneh ketika begini ya, jangan aneh ketika punten. Orang ini sehat. Orang ini sakit. Tapi kenapa yang wafat duluan yang sehat? Kenapa sok, Pak? Malah yang sakit panjang umurnya. Abdi kantos ngamakamkeun, kantos nyolatkeun jenazah sehari 3, Bu. Sehari 3, tapi di zaman corona. Beda rumah. Apakah mereka kompak mau wafat waktu itu? Kan teu, Bu. Artinya apa? Artinya kita itu dikawal oleh malaikat Raqib dan Atid, kita juga dikawal oleh malaikat Israil dan Mikail. Kalau kita bersyukur dengan apa yang kita terima, maka kata malaikat Israil, ya Allah panjangkanlah umur dia. Kata dina bade nyabut. Jantan deh. Komo deui lamun rajin sedekah. Mata ada hadis yang mengatakan bahwa sedekah itu menolak bala dan memperpanjang. Yakin teu? Alhamdulillah yakin mah tuh. Tapi dah bercandan Ibu Bapak. Iya teh. Ulah boler ya? Boler bacip? Ah, boler mah marakasna para ustad. Ti kapungkur oge. Abdi ayeuna janten mau balik PD tidak seueur di PD mah kan abdi mah ngabatosan kieu Bapak punten nya. Di Kota Bandung itu ada beberapa masjid yang masuk gang, keluar gang, masuk gang, keluar gang. Pas abdi dakwah kadinya, dijadwal kadinya Ustaz punten je. Aduh alhamdulillah cenah. Jo ti PD teh geuning. Abdi teh rada ieu nya. Nah, Pak, kunaon kitu? Nya cenah tos sabura kali dijadwalkeun teh teu jojol wae. Sok nyarios abdi ka Ustaz Lili Jumali. Da abdi sacan janten anggota mubalik teh Ustaz Lili Jumali teh senon abdi rencangan abdi. Ku abdi sok dijadwalkeun di masjid abdi. Abdi teh janten DKM pengurus masjid di Raja Mantri Nurul Falah di tahun 2000. Jamaahna Jumatan 1.500 jalmi. Upami tarawehan kadang 3.000 jalmi, Bu. Kedah nyiapkeun naon sok? Ka jamaah nu seueur. Kedah nyiapkeun tempat, fasilitas, kenyamanan, keamanan, susuguh. Sabarahaeun, Pak? Susuguh atuh. Tiris suguhan kopi teh. Suguhan, Pak, karunya. Nah eta. Kenapa? Karena ketika orang datang ke masjid itu harus memberikan pengurusnya memberikan kenyamanan. Di beberapa masjid yang dekat-dekat tempat wisata itu kopi gratis. Abdi ge gaduh masjid, ngabangun masjid di daerah Gunung Puntang sebelum Tugu Cimaung paling kiri aya pos satpam, aya masjid namina Masjid Abu Bakar As-Siddiq teh eta teh swadaya masyarakat. Saur abdi teh sok siapkeun susuguhna bilih kirang urang rapatkeun kumaha carana. Susuguh we nu ka masjid bade ngaleueut mah enggak, tapi saat salat berjamaah. Entong ngaleueut heula tos salat, pas salat kabur entong. Nah, Bu itu. Jadi urang mah mung diwajibkeun taat. Eta mukadimahna, Bu. Cekap tereh adan. Bakal ngabahas bakal Ramadan da usahana di boler mah seueur atuh. Tinggal sok daftar nama Ustad boler seueur sami sareng batu nunggal. Batu nunggal 100 langkung. Boler saberapa? Aya 120. Soalnya mau balik PDT ada 420 seseueurna boler sama batu nunggal. Di abdi mung 20 eta ge ku abdi dibatasi. Naon margina dibatasi? Karena kadangkala ketika tidak dibatasi, aktivitas dia itu belum tentu bisa diterima oleh masyarakat, khususnya masyarakat Persis sendiri. 1, wawasan keilmuan. 2, kepribadiannya. 3, ketika saya mau menentukan ustadz ini harus dijadwal atau tidak, abdi mah nyungkeun heula penilaian ti Bapak penasehat saha Pak Haji Ruspendi. Pak Haji ieu bade sina khutbah Jumat kenging teu? Gitu.
Bukan berarti saya sebagai bidang dakwah kumaha abdi henteu, Pak. Dekengi narasela. Kenapa? Tahun kemarin saya menjadi koordinator untuk pelatihan imam taraweh. Di abdi, Pak, di Masjid Abdi teh imam taraweh teh 8. Imam masjid teh 8. 2 imam kehormatan yang menjadi pengurus DKM, bisa jadi penasehat, bisa jadi pembina, bisa jadi pengurus DKM-nya. Yang 2 lagi imam tetap. Saha imam tetap teh? Imam yang menguasai pembacaan Al-Quran dengan fasih. 2 deh imam cadangan. Tak upami sadayana imam teh aya nami abdi nu maju. Sadayana eta, Pak, dites baca Al-Fatihahna ku guru titarki. Anjeuna talaki ka Imam Syekh As-Sudais anu di Masjidil Haram. Saur abdi kumaha cara belajarna Ustaz? Nyaeta we tiap abdi umroh cenah abdi dites ku Imam As-Sudais. Al-Fatihah sekali belajar berapa? 10 kali tiap kali pertemuan. Itu pun masih salah. Saur anjeuna. 1 kali pertemuan 10 kali dites Bu Al-Fatihah. Kalau umroh itu 10 hari berarti 100 kali dites. Kalau dia diundang ke sini, nah Ustaz, kabdi teh, kita harus menyiapkan fasilitas minimal untuk anggaran itu 50 juta sekali datang. Mending bari umroh we, gitu Pak. Saur guru talak kita. Naon margina abi naros? Punten nya, anu namina urang miwarang kanu sanes, kira-kira miwarang anu bakal saluhureun urang, anu bakal sahandapeun urang, atau anu salepel jeung urang, supados aya urang nilai penghormatan jeung penghargaan. Pami kasahandapeun tiasa nyugan tulung. Kasahandapeun nya, upami anu salepel, punten lah bantosan abdi. Pami anu kasalureun kumaha? Punten pisan, bilih ieu mah ngarepot, biasa nyugan tulung sok. Benten teh bahasana Bu. Benten. Nah eta teh naon sok? Wawasan, pergaulan, ilmu. Abdi pami bade miwarang ngetes ka hiji jalmi, kayak punten nya sore teh, ieu sakolana di mana? Latar belakangna naon? Bila abdi kirang tibatan anjeunna. Saya teu pami kitu. Aya guru nu kitu? Aya lingkungan nu kitu? Aya ngan awis Bu. Awis sok taros kieu. Tah eta ruang lingkup dakwah teh. 5 menit teh adannya. Pokoknya pami adan mah adan we wios teu naon. Da adan mah ngajak salat, geus we salat mah nya kedeui. Nah, ibu bapak anu sami-sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala. Aya hiji sahabat naros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasul, kaifa yudhilni jannah wa yubaidni minan nar. Kaifa teh naon harosna? Kumaha bagaimana? Oh geuning apal. Kaifa yudhilnil jannah. Ieu hadis riwayat Sa'id Al-Hudri. Tapi da rata-rata upami hubunganna sareng surga neraka seseueurna hadis kursi. Kaifa yudhilnil jannah wa yubaidni minan nar. Wahai Rasul, bagaimana agar aku dimasukkan ke dalam surga dan agar aku dijauhkan dari neraka? Pertanyaan ini muncul dari seorang sahabat yang keadaannya tidak sama seperti Abu Bakar, yang keadaannya tidak sama seperti Umar bin Khattab, yang keadaannya tidak sama seperti Utsman bin Affan, dan juga tidak sama dengan Ali bin Abi Thalib.
Artinya apa? Tidak kaya seperti Abu Bakar, tidak gampang sedekah seperti Abu Bakar, tidak respect seperti Abu Bakar, karena memang tidak punya. Bahkan rumahnya jauh, 5 kilo, bolak-balik hanya ingin melaksanakan sholat berjamaah. Di abdi ayah bapak-bapak Yuswana dalam 82 tahun sholat berjamaah 5 waktu bu, mapah ti Bumina, ti dieu ka Gambu Aisyah. Terang Gambu Aisyahnya SD sekolah kan? Pak aya kene. Nah, mapah ngan aya itu mah di komplek. Aya satpam, bumi saralayan nu kaliwatan teh. 82 tahun 5 waktu teu kalangkung. Salik di palih kanan di sapang payuna ngaya kursi. Ngahaja ku abdi siapkeun kursi nage. Tapi kursi kosong ka mana? Oh berarti ka masjid nu hiji deui. Itu. Ada orang seperti itu zaman Rasul banyak bu. Karena orang ini, karena sahabat ini tidak sama semuanya. Eta jadi pelajaran kang orang. Teu mampu, teu beunghar, teu gaduh nanaon, bisa jadi penghuni penghuninya lebat moal. Insya Allah. Kan orang ngadoa geuningan naon ngadoa teh Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainal masriqi wal Allahumma naqini min khotoyaya kama yunaqasabul abyadu minad Allahumma gsilni min khotoyaya bil ma'i wasaji wal. Kan eta teh doa teh doa nu ku Rasul. Aya doa nu sanes? Aya teu? Bilih teu aya. Pami aya ajarkeun. Naon kedah diajarkeun? Kadang kieu Pak Bu. Abdi ngajar ka bumi-bumi, saur abdi teh. Kamu suka sholat? Suka. Bacaannya apa? Al-Fatihah. Al-Fatihah mah umum karena memang itu sarasah wajib. Tapi doa Iftitah benten-benten. Makanya di beberapa sekolah itu tidak akan sama. Bahkan ada guru yang mengatakan ketika bacaannya beda dengan yang lain, oh teman agamanya beda gitu bu. Saudara itu saha guruna, yuk abdi ke kepala sekolah ayeuna keneh. Abdi gitu. Sekolah mana? Sok, abdi terangkeun. Bade buku nu mana ye? Bade buku cetakan dinas pendidikan, bade swasta, bade sekolah. Soalnya buku-buku di urang tanya kapungkur nuju abdi masih kena aktif ngajar Erlangga, Grafindo, Yudhistira, 3 serangkai can anu lain-lainna anu didamel ku sakola pasti sadayana aya diajarkeun eta teh. Alpha Centauri Lab School TK-na 20 juta bu ngajarkeun bacaan salat doa Iftitah nu mana cik? Sanes Allahu ma'ahid Pak. Sanes Allahu akbar kabiro nu mana cik? Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha. Itu aya hadisna? Aya. Tinggal berarti pengajaran Hasan sadayana aya. Nah abdi upami ngajar buku referensi itu dicekap hiji, buku tajwid wae abdi minimal 5 buku tajwid. Soalnya kadang-kala kan aya bacaan kieu bu, Bismillahirrahmanirrahim. Lepat tuh Pak? Bu lepat tuh? Hah? Upami ngalepatkeun kedah aya alasanana, ngalareskeun oge sami kedah aya alasanana kan dalil. Entong lepat atuh dipasehaeun da aya alasanna mah. Kenapa sok? Karena fathah itu tetap bunyinya a. Dan rumus di metode Al-Barqi itu bukan abata saja ho dadaroja tapi ada raja katawana sama laba. Jadan alif dal roja. Eta. Itu teh baru 2 buku bu. Beda. Akhirnya di berbagai sekolah ada tilawati, ada qiraati, ada Qur'ani. Beda, ada makro.
sains makro minimarket sanes. Makro itu orang yang membaca ikro metode. Kan aya ikro aya makro. Saya apa hasil gaul itu Pak? Mata upami diversis ya. Bade aya daurah. Apakah ini layak jadi imam khatib atau enggak? Dikapungkur itu. Akhirnya dikembalikan ke seksi dakwah, ke bidang dakwah PC-PC. Ustadz-ustadz yang dijadwalkan oleh PD adalah ustadz-ustadz yang punya kompeten di PC-nya. Maka abdi narosna kakak sepuhan-kesepuhan. Itu. Nah, kembali ke hadis yang tadi, Bu. Kaifa yudhilni jannah wa yubaidni minan nar. Bagaimana caranya, bagaimana agar aku dimasukkan ke dalam surga dan agar aku dijauhkan dari neraka. Pamit taros surga dan neraka ayat dalilna naon? Dalilna naon? Fa innal jannata hiyal ma'wa. Sesungguhnya surga itu adalah tempat kembali. Kamu saha? Kanggo anu ngalaksanakeun parentah Allah sareng taat ka anjeunna tara ngeluh tara riweuh. Hujan malah ngaos kade eta. Dicatet eta teh Bu. Manya abdi tebi-tebi di kiara condong hujanan tinggal di sarung siga nu namanya disunatan. Laras Bu Pak. Abdi keamanatan ku persis wakaf diri. Ditambih deui kapungkur abdi upami ngiring ka Alrohu Yarham Ustaz Sarbu Sukandi bade kamalna wae jam sabaraha wae dijuk dakwah teh. Angkat jam 12 siang, uih jam 12 wengi ka mana? Ka daerah Tasik ka Pileuweungan. Abdi ngadangu kisah Ustaz Sidik Amin Allahu Yarham dugikeun ka naik motor trail ka gunung-gunung bade dakwah. Manya abdi mani kota. Paling ge ondong ka Pagarsi banjir, laras teu. Atos we lewat Pengker. Tah eta nu kedah terang metode dakwah teh, ruang lingkup dakwah teh. Kitu Bu. Jadi urang teh alhamdulillah lancar. Gitu. Nah, surga atos aya, neraka atos aya. Aya sabaraha surga teh Bu? Surga aya sabaraha? Sok pilih, 6, 7, 8. 8? Berarti atuh urang teh bade milih nu mana? Upami hiji ke Bu? Surga 8, neraka 8. Nah, ketika sahabat ini bertanya, apa yang Rasulullah SAW sabdakan? So kira-kira Bu Pak naon jawaban Rasul ya? Kan ieu markas ustad dia, markas boler ieu teh sok sering ngaos sih kan sok naon jawaban Rasul. Abi mau kamayunan ya. Soalnya kan markas ustad di boler teh ieu. Samingon sakalinya ngaosnya. Ustad ieu. Wah. Abi menemeka di ayeuna. Rasulullah SAW bersabda, laqad wafaqa wa laqad hudiya. Laqad wafaqa wa laqad hudiya. Sungguh engkau sedang mendapatkan taufik dan sungguh engkau sedang mendapatkan hidayah. Sebetulnya itu bukan jawaban, tapi motivasi kebaikan dan inisiatif kebenaran. Ketika sahabat ini bertanya tentang keadaannya yang tidak mungkin sama seperti Abu Bakar Siddiq, seperti Umar bin Khattab, seperti Utsman bin Affan yang setengah kekayaannya Utsman bin Affan membeli sumur sampai sekarang kan ayahnya. Sahabat ini tidak mungkin seperti mereka Bu. Makanya nanya ke Rasul dan pertanyaan ini kata Rasul, laqad wafaqa wa laqad hudiya. Naon hatosna sok? Aya murang kali ya, naros ka ibu teh. Bu, kenging teh upami jajan teu mayar, jawabanna naon? Hah? Abdi mah kenging. Pasian atosna ku urang. Naon sababna? Kenging, ya atosna.
Kira-kira jawaban itu akan mencerdaskan dia supaya jajan tetap tidak boleh bayar, tapi ketika dia jujur tidak punya uang, maka itulah nilai plus penghargaan kita dari guru kepada, kira-kira kumaha sok mun ngajar gitu. Betaheun moal ngaosna Pak. Betaheun da guruna bager pasan jajan. Tah eta Bu. Jadi jangan sampai kita melarang kemudian tidak ada solusinya, tapi ketika kita melarang ada solusinya. Nah, itulah pelajaran karakter, Bu. Dan ini akan tertanam sampai kapanpun. Makanya punten, saya ngajar ngaji itu paling sedikit 60 orang, paling banyak 120 orang setiap sore. Apakah saya yang memaksa mereka ngaji terus? Enggak. Apakah saya yang memaksa jamaah itu datang terus bertambah Jumatan? Enggak. Karena perlakuan sebagai seorang pengurus DKM, perlakuan sebagai seorang ustadz, perlakuan sebagai orang yang berilmu. Nah itu percantan mangga dan naon, amal mah dicatat ku malaikat sanes ku ibu sanes ku bapaknya. Mangga we. Nah, apa kata Rasul? Laqad wafaqa wa laqad hudiya. Sungguh engkau sedang mendapatkan taufik dan sungguh engkau sedang mendapatkan hidayah. Orang sering ngadangu wabillahi taufiq wal hidayah. Naon harosna? Ya markas ustad ya naros deui we abdi mah. Naon Bu harosna taufik dan hidayah? Barokah, naon harosna barokah? Wes kuasa Indonesia dong bahasa Arab lieur. Abdi kamugur nelaah kitab capek Bu. Jam 8 muka kitab Bukhari, Muslim, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah, Abu Daud disimpan. Sok jang buka halaman sekian, buka halaman sekian, buka halaman sekian. Dugi jam 2 wengi Bu. Untung saminggu 2 kali. Mun tiap wengi aduh jadi irah ngapalkeun. Kapungkur nelaah kitab ngabahas naon sok Bu? Ngabahas tentang salat. Kapungkur ngabahas tentang salat, bacaan ruku. Ayeuna mending tos aya buku anu langsung di konsep plus full sadayana. Bacaan ruku urang naon? Subhana rabbiyal ruku Pak. Subhana rabbiyal azim. Aya nu ngucapkeun subhana rabbiyal azim. Salah teu? Salah. Harusnya subhana rabbiyal azim. Azim sanes azim. Kalau subhana rabbiyal la alif heula namanya ain. Nah, jadi guru harus hafal tulisannya dan hafal bagaimana cara menulisnya. Eta Bu. Mana kapungkur abis sering hafalkeun? Apa tulisanana, mana nu dipisahkeun, mana nu dihijikeun, mana nu disambungkeun, mana nu paburincai. Eta madak mending dipasantrenkeun barudak teh. Walaupun kadangkala aduh cenah capek ngapalkeun wae. Tah kumaha carana kita sebagai orang tua tetap mendorong, tetap menjaga, tetap memberikan bahwa kamu bisa. Abdi kan urang kalih nu ageng bade adan heula. Bade adan heula. Oh ya nya teu naon? Tanggung jawab ieu. Tanggung jawab ieu. Abdi kapungkur urang kali nu ageng nya nu ayeuna kan kuliah di Unisba bade sidang ayeuna teh nuju skripsi. Ku abdi taros kieu, nuju kaluar ti SD. Kamu mau ke sekolah SMP atau ke pesantren? Sok Bu, rata-rata jawabannya ka mana sok Bu? SMP-nya? Iya. Bade ke pesantren atau bade nurut ka urang kali? Hah? Ah elah ku budak ieu. Abdi dikirkeun, kalau kamu ke pesantren, pelajaran SMP ada di pesantren. Tapi kalau kamu ke SMP, pelajaran pesantren nggak ada di SMP. Dan sekolah di pesantren dapat ijazah 2. Dan kamu bisa dijaga oleh para ustadz pergaulanmu, karaktermu, ilmumu. Pernah ada ngawalar gitu? Tak eta abdi mah kitu bukan orang kali. Supaya menjadi pemikiran dia dalam pergaulannya. Ada kata si papa senang nggak boleh minta-minta, mendingan ngasih-ngasih. Yang itu bapak anak udah ada geng modal. Ketika anak saya uangnya habis, ada yang diambil, ada yang diminta, ada yang diambil nggak bilang. Akhirnya naon?
Pak, uang habis, ya udah nanti besok dikirim. Udah. Bu, budak anu mas santren mah rezeki lagi aya Bu, Pak. Abdi kapungkur mas santren mayar, henteu dipangmayarkeun ku saha sok. Biasa nabung, biasa. Bubuhan abdi mah kuliah S1 S2 teh artosna disimpen wae, tos wae kuliah, aya waktu kosong. Gitu Bu. Soalnya di kapungkur sering nabung, di kapungkur sering aya rezeki, tabungkeun ayeuna corona sami sadana ge rata. Ada Bu. Nah, kembali ke jawaban yang tadi. Naon Bu taufik dan hidayah teh? Soalnya punten ieu markas ustad masalahna teh. Boler ya teh. Berkah teh hartosna kebaikan yang kita lakukan menghasilkan kebaikan dan memberikan kebaikan dan terus-terusan hasilnya baik. Itu berkah. Pami orang tuang ngadoana naon? Pasti apal ya bade tuang mah. Naon sok Bu? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Pasti. Ya Allah berikanlah kami berkah. Nabut kami sok dari apa-apa yang kau rizkikan kepada kami dan jauhkanlah kami dari siksa api neraka. Siapa kami teh Bu Pak? Kami itu saya yang memakannya, istri yang memasaknya, tukang warung anu ngecalanana, tukang manggul anu nyanak beasna, petani anu. Nah itu kami, makanya diartikan bukan kami saya Pak. Artinya ada jasa orang lain di situ dan tetap minta keberkahannya kepada Allah karena semuanya makhluk Allah dan kembali kepada dan bersyukur kepada tak eta teh pami urang ngajarkeun doa kabarodah ke kitu Bu jelaskeun. Oh geuningan saya senang ngajarnanya. Kira-kira murid ngirangan amihan. Insyaallah. Kayak ngantosan heula adannya. Kurang dugi tabu dalapan nya. Biar tabu dalapan. Milih alimnya mangga teu nanaon. Margi hadisnya panjang kene. Soalnya pami di sanes kadang tabu salapan tabu 10. Ari abdi mah da upami aya nu ngelem pasti sumping. Bade acara naon oge. Naon margina abdi membalik kedah nyampaikan ilmu Pak. Upami urang teh nyampaikan ilmu iraha anjeunna kayak ilmu ti urang. Aya nu khusus hayang ngabahas salat aya, ngabahas jenazah aya. Ngabahas rumah tangga komo seueur pisan. Kan abdi nu power. Pangaran terakhir. Laqad wafaqo wa laqad hudiya. Sungguh engkau sedang mendapatkan taufik dan sungguh engkau sedang mendapatkan hidayah. Pak, Bu, taufik itu artinya segala hal yang berhubungan dengan hamba Allah itu adalah bimbingan dari Allah semuanya kepada hamba Allah yang mengarahkan kepada kebaikan. Itu taufik. Taufik itu artinya bimbingan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada semua hambanya yang mengarahkan kepada kebaikan. Naon hartosna? Ibu tetap ngajaga sikap, tetap ngajaga ucap, walaupun kadangkala ibu kesel ku barudak. Tadi taufik Bu. Bapak-bapak ningali batur kadang pika sebeleun, pika keheuleun, tapi sabar, tenang, jaga hate, jaga pikiran, eta teh taufik. Sok menjadikan guru gampang kesal kumaha, pasti kalabur barudak teh. Abdi jantan guru tika pungkur. Kesel ka barudak kesel. Kumaha carana supaya dipositifkeun kesel teh? Astagfirullahaladzim, ieu budak geulis. Ngambek mah ngambek tapi ungkapannya beda.
hoyong muji tapi pika sebelun kumaha ye. Alhamdulillah geuningan solehnya. Biasa gitu, biasa. Tadi pendidikan anu berhasil itu kadang-kala ngungkapkeunana tadi taufik Pak. Jadi taufik itu adalah bimbingan Allah Subhanahu wa taala kepada semua hambanya yang mengarahkan kepada kebaikan, maka orang itu akan terus-terusan mendapatkan barokah. Sampai kapan taufik itu? Sampai menjelang wafat. Lamun orang tetap soleh hatena, soleh sikapna, soleh akhlakna, dugikeun ka sakaratul maut, nya mudah-mudahan husnul khotimah. Kiasa teu urang. Nya insyaallah tengah jamin. Kan tadi ge pesan terang, malaikat Israil aya gigireun urang, malaikat Mikail gigireun urang, Raqib sareng ati gigireun urang, manya urang teu percanten. Daerah taufik teh Pak. Naon hidayah? Hidayah naon? Pasti apa hidayah mah? Naon A? Petunjuk, leres. Petunjuk salat naon? Petunjuk salat naon? Azan, kahiji adzan, kadua masjid, katilu jamaah. Aya bapak-bapak yang nyarios, aduh cenah abdi can kayak hidayah. Ku abdi taros adang wadan, kadang terang masjid di mana? Terang. Sok ningali anu salat mohon. Aduh salah nyariosna cik abdi. Jadi kalau ada orang mengatakan dia belum mendapat hidayah, tapi mendengar azan, tahu masjid di mana, sering melihat orang keluar bolak-balik masjid setelah salat berjamaah, apakah dia mengatakan itu benar atau salah? Salah Pak. Ngabunya, bilih ke bapak, terus misalnya hidayah, bapak ngadang adan, terus, bapak ngadangut, gitu. Adan seberapa kali sehari? 5 kali di hiji masjid. Lamun sa RW 5 masjid seberapa kali Pak? Astagfirullah, we mun can kayak hidayah deh. Tah eta Pak. Eleh ku barudaknya, kadang pangheulana nya nyampur ka guruna, "Bu guru hayu ngaos." Nah, bapana. Nah itu eta hidayah teh Bu. Artinya apa? Hidayah itu adalah petunjuk Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada semua hambanya yang mengarahkan kepada kebenaran. Urang ngadangu azan, ucapan azan teh ngajak bener sanes. Ngajak bener. Urang lebet ka masjid bade salat, perbuatan urang bener deh? Bener. Orang ningali anu wawih ka masjid terus orang ngiringan, bener deh? Bener. Seueur nu kitu? Seueur alhamdulillah. Tak abdi teh dakwah teh kitu Pak. Ngajelaskeun referensina, ngajelaskeun kalimatna, ngajelaskeun realisasina. Matak abdi ka ketua PC, abdi mah leuwih jadi ketua PC, mending jadi bidang dakwah we. Bae gampang ngobrol, bae gampang maca, bae gampang gaul. Kitu teraskeun nya. Teraskeun. Naon sababna nya kumargi abdi mah tos nyiapkeun di kapungkurna. Ling urang leunggup dakwah kumaha? Aya dina buku Fiqh Dakwah sareng Mujahid Dakwah. Karangan saha buku eta teh? Ustaz Isa Ansori ya? Isa Ansori. Jadi satu acan mengenal realisasi tapi terus bacaan buku heula. Permasalahan di rumah-rumah kumaha tentang salat, permasalahan di masyarakat kumaha tentang salat. Bacaan heula di kapungkur teh. Di mana aya nu naros, oh ieu solusina. Tapi kedah janten bijaksana lamun aya nu benten. Abdi gaduh grup WA teh 25 grup Pak. Lamun sa grup 100 orang sabaraha? Mata HP teh berat itu. Ngabahas naon sok pada Ramadan? Masalah tarawehan. Masalah kuramas. Masalah naon deui? Macem-macem Pak. Saur ieu tarawehan kudu 11. Memang saur teh, tapi 4-4-3. 2 hiji, 2 na 5 kali hijina.
cewek teh naha witir 2 jeung hiji da witir mah hiji 3 saur teh sok kumaha mun janten ustad bade nurut kana dalil urang bade nurut ka jamaah leres yakin kedah yakin lamun yakin urang mah ka mana-mana eta teh sok geura kecuali upami sanes mubalik Bu mubalik mah tetep salami eta hubunganna sanes anu parentah Allah sareng kewajiban anu kedah ditaati tetapi hubunganna sareng nilai sunnah anu kenging dilaksanakeun dapat pahala teu dilaksanakeun teu dosa kumaha tah sarawir teh pun tanya ieu kan sunnah dilaksanakeun dapat pahala ditinggalkan tidak dosa daripada abdi pasea mending teu ieu we mending pasea mending taat sok mending pasea mending taat mending taat Pak emang nu ngajamin urang saha Allah tong sieun ku jalmi wios urang teu salat di dinya oke di dieu we nu sunah Rasul emang nu ngajamin pahala urang saha nya nah hasil ku jalmi ngan upami urang bade ngahargaan jalmi tetep kedah ku ilmuna entong urang teh nganggap beda urang teh nganggap teu sami urang teh alim kadinya tami-tami silaturahmi putus nu akhirna abdi nuju zaman ka Subang ka pamanukan Pondok Bali eta teh satahun saatos silih arah pada salembur sareng raina sareng rakana masalahna naon sok kapungkur masalah tarawehan sareng bedug di kampung di pelosok masih aya dugeun ka ayeuna di kota mah tos palalinter tos taatna langkung seueur langkung sae kusaha di tengahina nya ku urang ku para mubalik nah janten taupik teh naon Pak tadi teh coba Bu, naon topik teh Bu? Ditaros teh ieu teh bisi narunutan. Kenging teh nunutan nu ngawas. Saur saha? Ibu malis. Kenging teh Ibu. Bu. Nabi Musa alaihissalam. Ya mah kagok urang bahas we. Nabi Musa alaihissalam naros ka Allah. Jawabannya dina ayat kursi. Nu mana cik? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Terus? Nah, itu jawabannya. Allah tidak tidur dan tidak ngan. Eta teh patarosan Nabi Musa ka Allah. Apakah jawabannya berhenti sampai di situ? Enggak. Allah memerintahkan malaikat Jibril, wahai Jibril, coba ayeuna Musa kulantaran nanya kasim kuring nya saur Allah teh kulantaran Musa nanya kepadaku, coba kalau Musa ngantuk akan terjadi apa? Sok Bu, kantos ngadangu teh kisah ieu. Ah, ieu markar ustad ieu teh. Tata nu benten bacaan. Ada abdi mah rumaos lah segala dibaca. Nah, kemudian malaikat Jibril, wahai Musa, Allah memerintahkan engkau untuk berdiri tegak memegang gelas yang berisi air. Dan jangan berubah kalau Allah belum memerintahkan. Kieu we Bu Nabi Musa teh. Kira-kira nunutan moal? Hanya nunutan Bu, jalmi. Tah, gelasna iya Bu. Ku Allah dibalikeun ka Nabi Musa. Kalau aku ngantuk, kalau aku nunutan, bagaimana nasib alam semesta? Ibu-ibu nunutan, kumaha amalna? Sok. Abi mun Jumatan ngabahas ieu. Pak lebar sia teh bade bobo mah di bumi we. Daripada nunutan di dieu, da malami moal sajam. Iya, abi mun Jumatan ngabahas ieu. Malami moal sajam. Saya beda abi ceramah paling 10 menit, salat 10 menit. Nya mun alim lami 5 menit teh naon, khotib mah resep we nya sakedapnya. Kancang beres.
Nah itu Bu, asbabun nuzul dari engke ngadarongeng kabarudaknya gitu nya, da yang nunutan komo bari diajar mah, komo bari zikir mah, komo bari sakola mah ento, ta eta. Nah, Ibu Bapak, laqad wafaqa wa laqad hudiya. Taufik itu apa? Taufik itu adalah bimbingan Allah Subhanahu wa taala kepada semua hambanya yang mengarahkan kepada kebaikan. Dan itu tidak semua orang mendapatkan taufik. Hidayah adalah petunjuk Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada semua hambanya yang mengarahkan kepada kebenaran. Dan tidak semua orang akan merasakan hidayah itu. Ibu-ibu sareng bapak-bapak, taufikna kenging, hidayahna kenging. Amin. Amin. Taufikna kenging, hidayahna kenging walaupun hujan. Ari abdi mah da ngajaga, Bu. Abdi mah ngajaga, terang eta dalilna, matak jauh di juga ngaliteang. Keun baseuh mah. Seueur toko acuh. Aya nu buka kan? Meser deui we atos aya. Entong janten susah. Sabura kali abdi abdi ngados jibrug eta mah di jadwal dipanyeulekan di Masjid Darussalam. Ustaz cenah gendos acukna. Gendos kumaha abdi ngacuk batur ahli masur abdi teh. Jam sabaraha acarana tos Isya, abdi kadinya sarta acan Isya. Ka abdi bade ngadoa, urang ieu we sabaraha saya garing. Pas tos beres salat Isya Bu garing. Ngadoa we. Kumaha cara ngadoana? Ya Allah, mudahkanlah urusanku. Garingkeun ya acuk nya pangideun salira abdi ageng jeung panas. Jadi garing, Bu. Biasa deh gitu. Biasa. Jangan dianggap susah. Urang nu susah mah seueur kahoyong. Nah, itu ya Bu ya. Apa jawaban Rasul? Jawaban Rasul 4. Wa tuqimus shalat. Tapi salat di mana ya? Urang seueur guruna. Abdi wae nuju ka Bogor SD ngaos. Di Suatun ngaos. Di Al-Islam ngaos. Di Al-Barokah ngaos. Seueur guruna. Salat matak di mana abdi aya waktos buka deui. Bukaan deui. Aya buku alit dikarang ku Angkatan Muda Muhammadiyah. Sami bukuna siga buku anu dikarang ku Ahasan pengajaran salat. Itu jadi buku pegangan para dai dan mubalik atau guru ngaos. Jadi pami ibu misalkan ngajarkeun ka barudak, silahkan. Bade nu mana wae oge. Bisa jadi ciri khas, bisa jadi ilmu, bisa jadi wawasan. Ngan kade kita jangan menilai. Eta mah doana beda sana lain agamana. Jangan. Ibu sudah menyesatkan pemahaman ilmu. Tadi ku abdi mah di sumpingan teh ka sakolaanan. Cik buku sekolah ya kumaha mana maksudna? Kan sarjana ieu teh. Nanya harusna begitu teu bijaksana kitu we. Tawakakan dalil. Nah sikapna teu bijaksana kan guru gitu. Tawakakan dalil. Nah, yang pertama wa tuqimus shalah. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Terus inna sholata, bahwa salat itu ditentukan waktunya. Dan as-sholatu imadud din. Jelasnya? Harus jelas satu salat mah. Yang kedua, waktu dia zakat. Zakat wajib enggak? Dalilna naon? Wa mimma razaqnahum eta we nu gampang atuh dalil mah. Tong nu sararusa. Wa mimma razaqnahum pikun, dan dari apa-apa yang Allah rezekikan kepada kalian, kalian menginfakkannya. Nah, hartosna kieu Bu Pak. Nu disebat rezeki teh naon ye? Kan eta wa mimma razaqnahum pikun, dan dari apa-apa yang Allah rezekikan kepada kalian, kalian menginfakkannya. Abdi gado deposito 100 juta misalkan. Rezeki abdi sanes. Ini terang. Ini piraku markas ustad.
Nah, yang disebut rezeki itu adalah yang sudah kita keluarkan, yang sudah kita bagikan, yang sudah kita sedekahkan, yang sudah kita zakatkan, dan yang sudah kita amalkan. Itu rezeki orang. Apakah harta? Bukan. Bukan harta saja. Amal kita, keikhlasan kita, dan niat kita itu rezeki sebetulnya mah. Sehat kita. Mana pun tanya. Di Persis itu tidak ada nilai komersil. Abdi kapungur pesantren ku almarhum. Persis entong jadi tempat usaha, tapi jadi tempat dakwah. Abdi lewat Persis, saatos abdi aktif di Persis, saatos abdi aktif kaditu kadieu Pak. Janten dina ngabantuan oge bebas. Gitu dah. Janten zakat teh wajib. Apa artinya zakat cik? Naon Pak atasna zakat teh? Entong harewosan Bu, langsung atuh. Siga kasaha wae harewosan. Zakat itu mengeluarkan sebagian harta yang kita miliki untuk diberikan kepada orang yang berhak menerimanya. Larasnya? Nu butuh sanes. Nah butuh sanes, sadayana ge butuh. Sok saur pemerintah di data banyak yang butuh ya, berhak enggak? Nah anu berhak mah aya dina Al-Qur'an, anu butuh mah teu aya. Sabaraha urang? Tuh geuning apal. Kalebet teu? Kalebet teu? Uya satu kalebet oge. Da moal disalahkeun ari sesuai Qur'an mah. Naon wae Bu? Fakir miskin. Nah, kriteria fakir miskin naon Bu? Abdi teh ninggal dina sebuah tafsirnya, orang fakir itu adalah orang yang punya persediaan makan untuk satu hari ke depan. Kalau miskin orang yang punya persediaan makan 3 hari ke depan. Tapi orang terang moal anu fakir anu miskin ka ayana kitu. Tapi anu ngaku teu. Pak, saya belum makan Pak 3 hari. Pak, saya belum makan Pak 2 hari. Oh, sami abdi oge. Tah eta Bu, sok aya nu ngaku-ngaku kitu. Nah, urang bade masihan moal. Cik, ayeuna. Pak, bade masihan moal. Naha? Suudon. Tekeng kan dicatat ku malaikat astagfirullah. Si ibu mah kumaha di pasantren teh? Malaikat Israil aya, Mikail aya, Raqib Atid aya. Nah, suudon hok masihan moal. Apapun alasannya, Pak, Bu, urang teu terang anjeunna ngabohong sareng henteu pasihan. Tapi kalau kita tahu bahwa sudah 3 kali dia meminta dengan alasan yang sama, maka itu bukan kebohongan tetap. Naon? Pekerjaan. Bu, entong nuduh batur bohong, dosa. Kan ibu teh yang soleh, hayang kalau bersurga, kumaha? Ka batur wae teu kenging nuduh bohong komo deui kadulur. Abdi mah terserah lah, silahkan. Laras Pak. Kan orang teh yang amal soleh, nah nuduh batur bohong, bohongnya sok mah dikitukeun. Astagfirullah. Pokoknya dugi jam 8 ya. Di Masjid Abdi, Pak, Bu. Hiji waktu sih. Ieu mah urang ieu we. Pelajaran sosial. Sosial teh sanes-sanesna sosial kemasyarakatan. Sosial sikap orang ka batur dina ningali kasusahanana. Siang-siang jam 10, abdi nu cali maca buku. Aya hiji pamegget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya mau ke DKM. Nah eta janten DKM mah terkenal oge seueur milarian. Bade naon miliaran bantuan, Pak. Wayahna we. Apakah dia tahu DKM itu orang kaya? Enggak. Tapi DKM itu bisa memunculkan atau memutuskan.
atau memberikan kebijakan. Nyanak tina naon, tina kas. Ka bendahara nyari bendahara keluarkan tulungan. Gitu tiasa? Tiasa. Ngan abdi mah teu tiasa. Ngan abdi mah atas pribadi. Margi naon? Jam 10 siang sok Pak DKM na aya moal. Boro-boro kadang waktu sholat gitu arah ya DKM teh. Laras teu? Anya. Komo deui mun aya nu bade nyukeun tulung. Saya teh aduh, DKM-nya enggak ada sekarang mah. Ada perlu apa? Saya mau pulang ke Tasik Pak, nggak punya ongkos. Nuduh bohong wal. Pak, nuduh bohong wal. Hah? Dosa. Entom. Ibu mah pidosa nunggul. Bu, bermasyarakat nggak boleh seperti itu. Urang teh ditentukan ku amal urang, ditentukan sikap urang, rezeki urang teh. Kan urang teh ku malaikat Mikail teh didoakeun, lamun urang soleh ka batur. Ibu teu percaya diri. Ku abi taros kieu. Emang di mana? Bade euy ka Tasik teu gaduh bekal. Teu suudon abdi mah Bu, teu kenging. Ku amih dilarang. Saamih teh, Ibu. Awas lamun aya nyukeun tulung, tong nuduh teu bener. Walaupun ujung-ujungnya ketahuan tidak, ujung-ujungnya kan, tapi kan orang terang ujungnya iraha. Nah, emang di mana? Di mana sok Pak Bu? Saya baru pulang dari kantor polisi. Kantor polisi mana? Itu Polsek Lengkong. Sangat geria dengan buah batu. Emang ngapain seorang teh? Abdi teu nuduh bohong. Ya, punten ya, abdi teu nuduh bohong. Ngapain? Ya barusan saya ikut tidur di sana. Karena di belakang polsek itu ada masjid dan saya sekarang dilarang untuk tidur di sana karena udah 3 hari. Emang dari mana? Can nuduh bohong ya. Masih bertahan, Pak. Abdi namanya keluar di penjara. Yakin teu? Kade tong nuduh ngabohong ieu. Ibu kedah nahan. Tah eta Bu, kedah bersih hati sama pikiran teh Bu. Nah, kenapa kita diperintahkan saum? Ya. Karena untuk menjaga agar nafsu amarah kita, keegoisan kita tidak celaka seperti Allah menghukum nafsu itu di neraka 1000 tahun. Nafsu udah Bu. Nafsu makhluk sanes. Makhluk. Makanya kita itu diwajibkan, diperintahkan saum itu agar nafsu kita itu selalu stabil. Karena ketika nafsu diciptakan, nafsu mah sombong. Saya adalah saya, engkau adalah engkau. Ku Allah dihukum, disimpan di neraka 1000 tahun. 1000 tahun di canak deui, ditaros deui ku Allah teh. Tetap jawabannya teh, aku adalah aku, engkau adalah engkau. Lebet keuni ka neraka 1000 tahun. 2000 tahun tak nafsu. Akhirnya ke mana Bu? Maka nafsu itu disimpan di kutub es dingin. Nah itulah istilah saum kita itu agar seperti mendinginkan nafsu seperti kutub es. Orang mun seueur barang tuang, nah itu aya diskusi ada. Nah kembali ke yang tadi Bu. Mataknya tentang wakan nuduh batur supados amal orang sae. Nah, terus hobi taruh sih keluar di penjara soal itu. Nah, atuh teh nyungkeun bantuan polisi. Nyata pada nggak mau. Nah, emang nyarosna kumaha? Karena saya baru keluar dari penjara. Anjeunna nembongkeun surat. Ini suratnya. Udah minta tolong ke siapa? Ke para supir pun saya udah minta tolong. Nembongkeun surat. Aralibeun. Yalmi ieu susah atau bohong?
Jalmi ieu susah atau ngabohong? Susah. Kan urang geus terang susah. Manya tuduh ngabohong. Kumaha mun urang dikidukeun ku batur? Akhirna naon, Pak, Bu? Oh, terus ada lohor, orang salat teh. Salat teh. Tah salat aras deui. Emang euy ka Tasik bade naon? Ah, bade itu biasana ngabantuan ibu sareng bapak di sawah. Dari kalanya orang ieu makan siang heula we sore teh. Sabari ngobrol deui. Kowe taros sabaraha lami di penjara? 5 tahun, Pak. Kasusna naon? Abdi ngiringan LSM nenggelan jami nepikeun ka maot. Ngabohong wal. Bu ngabohong wal. Ibu nunuh ngabohong. Nya ibu da ibu-ibu sih nu kadang-kadang ngaos ngabohong teh eta. Sami di bumi gitu. Ah kayaknya hadir deui nya, ini mah aya di rezekina. Akhirnya apa yang saya lakukan, Bu, Pak? Kemudian ketika kejadian itu Anda sudah kerja, sudah. Dia kerjanya di BJB, Bank Jabar di Tasik. Jadi security. Punya anak, punya istri, punya. Ayeuna kumaha? Artinya perbuatan itu hanya mungkin beberapa jam, masuk penjara 5 tahun, putus kerja, rumah tangga hancur, orang tua terlantar dan merasa malu. Kulantaran perbuatan anu sakendal. Nah, eta teh cerita pas nyungkeun tulung. Pasti hantong. Jelas kan dengan bohong kan? Ibu-ibu nak itu udah kadang ngadongeng heula, cerita heula, namanya bager, ibu biasa kitu eta teh. Nya ibu-ibu sok kitu heula. Tawar, akarunya senang jauh geuning nyanak di gunung, namanya bayar. Ibu-ibu tak. Bapak mah yakin bapak mah balager, sabaraha wae ge komo mah kana geulis mah. Nah, ibu bapaknya tong sudon. Akhirnya saya kasih. Katanya mau naik angkot, naik bis Budiman. Berapa? 50.000. Ya udah saya kasih lebih aja. Saya kasih 2 botol air minum Kangen Water karena memang ada persiapan. Terus saya tanya, nanti mau apa aja di sana? Ah, mau jadi guru ngaji. Ah, guru ngaji ya bagus atuh. Pasien Quran. Punya baju dakwahnya enggak? Habis laundryan canak bagian. Kedah kenal teh nulungan batur. Kan urang teh ku malaikat Bu dicatet, ari ibu mending ngamot wae kedah kenal teh. Tah eta Bu. Nah itu sebagian kisah ya. Jadi ketika kita melaksanakan ketaatan-ketaatan itu, insya Allah semua amal itu dicatat. Yang ke satu, patuh qimus sholat. Yang kedua, watu tiya zakat. Yang ketiga, wata suma Ramadan. Jadi saum Ramadan teh urang, amal urang, ibadah urang, sholat urang, sadayana bakal janten pisurgaeun. Lamun sesuai sareng saha? Sareng anu biasa dilakukeun. Persiapanna naon? Kahiji, orang tetap kedah seueur ngadoa ka Allah supados dipasihan kesempatan saum berikutna. Dina kaayaan sehat lahiriah, sehat batiniah, sehat jasmani, sehat rohani. Ngadoa. Anu kadua, orang tetap kedah seueur istighfar. Bilih siga tadi, ujug-ujug sudon, teu kenal, bohong. Tah eta teh jadan amal, Bu, dicatat ku malaikat. Kemudian bapak di mana? Di masjid. Nah, uina wangi teuing. Ka mana heula? Sudon deui tah eta teh. Teu kenging Bu eta teh. Tah urang teh kedah seueur istighfar eta teh. Ka barudak sami, ka suami sami. Persiapan naon selain ayeuna naon ngadoa tobat. Ibu-ibu gaduh sematan saum teu? Alhamdulillah. Kade Bu. Bade mayar semetan teh pas bade saum deui. Astagfirullah, ka mana wae atuh ieu teh.
abdinya kabojo sareng kamurang kalih istri ketika punya hutang saum saatos sawalan 6 hari besoknya dibayar tau diengke-engke eta da biasa ieu meureunnya entar sok bayar teh tantong dibiasakeun dina amal soleh mah kan tadi ge di awal aya malaikat Israil, malaikat Mikail, Raqib dan eta mah rukun iman, Bu. Ai ka barudak siganunya ngajakeun rukun iman ada berapa? Ieu ari Ibu ngamalkeun kumaha? Tah kitu, Bu. Nu kahiji wa tuqimus shalat, nu kadua wa tu'tiyaz zakat, nu katilu wa tasuma Ramadan, anu kaopat wa tasila darohima. Naon wa tasila darohima teh? Dan jagalah atau sambungkanlah silaturahmi dengan orang-orang yang rumahnya dekat dengan kita. Tanya, Ibu cakasan orang tetangga? Ohnya kedah atuh. Tong dulur jadi batur, batur jadi dulur. Tetangga jantan dulur, sami sadayana. Tanya nasihati Rasul. Pas capeknya ada wae. Hapunten anu kasuhun bilih anu kirang pernah dina manah bilih anu kirang katapikeun ati sim kuring mah mung ngisi waktos ungkul ku ilmu ku wawasan mugi katampi jeung amal soleh mudah-mudahan urang sadayana dipanjangkeun umurna ditampi iman Islamna oge ditampi amalna jeung amal soleh sareng mugi Allah ngabulkeun doa urang sadayana ngajagi nilai-nilai urang di payuneunana oge mugi urang salamina kenging taufik sareng hidayah ti anjeunna. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.